Ieu asa wawuh ieu. Asa wawuh bebeungetan ieu. Saha asa di mana yang pernah panggil di mana ieu nya? Cobi taroskeun ka si Ana. The best. Manawi terang nu itu dina foto itu sahanya. Manawi terang saha eta? Ang? The best internasional Indonesia bagian barat merdeka. Well, Buat aku sedeng aduh wadoyok ya nuju nobar di Obos Raja CCTV Tasikmalaya. Aduh disangki teh bade ka dieu Om Gus Deng teh pokona mah. Doa terbaik dari Wadoyok buat Om Gus Deng, sehat selalu, panjang yuswa, gampir rezekina, semakin sukses. Om Gus Deng. Well. Di Tasik Kang Aep, di Tasik ah. Raja CCTV Tasikmalaya memang the best. Tahu enak adek. Ek ilmu ah? Ayo. Dasar sulu sia geus caretuk ge wareureuh wae. Dasar cekek teh telong. Sik.